Bapai jalan satapak ngacuk-cuk ka hiji masjid teka rasa capena sebab aya pamaksudan hujan angin dora-dara gelap mung teu aya jangiuhan najan poek bari leueur teu peduli ka jenteuing nu penting mah asa nepi ka tempat anu dituju rek ngalakonan kewajiban nu teu meunang ditinggalkeun salat nu lima waktuna berjamaah migawena tujuh likur darajatna kanjaran tinu kawasa bapai jalan satapak ngacuk-cuk ka hiji masjid tekaran sacapena sabab aya babak kesudan hujan angin dora-dara gelap mung teu aya jangiuhan najan poek bari leueur teu peduli ka jenteuing nu penting mah asal nepi ka tempat anu dituju rek ngalakonan kewajiban nu teu meunang ditinggalkeun salat nu lima waktuna berjamaah megawena tujuh likur derajatna kejaran tinu kawasa menang na lain ganjaran sawarga teu
jumping.